Rama, kangen Abdi. Moga-moga aku Abdi tersini mengpaatkan ku Allah. Moga-moga Abdi resing kenging pituduh di Allah. Cik Jang, didoakan ku Mama. Sing berkah hirup maneh, sing jadi kiai gede, sing dimanfaatkeun ilmu maneh, sing hasil naon rupa anu dituju ku maneh. Sanajan taya jaman anu hakikatna hade, sanajan taya jaman anu hakikatna goreng, tapi nu aya jarum jaman anu moal eureun terselaju nyampurnaan ieu kauripan. Itu katumbiri nu endah, nu mangrupa warna. Katumbiri nu nyaangan ieu dunya, nu jadi pangeusi warna kahuripan. Katumbiri bakal eureun mancar, dunya bakal beku jeung bakal bisu. Pun kahuripan, kahuripan moal kabeh kalaksana, dimana puncak perlaya geus kadampar dibarengan ku sagara. Jang, saborelak cahaya katembong dina panon salira jang.
cahaya anu bakal nembongkeun kahadean di jaman jaga. Jang, jang, cahaya nu bakal nyaangan lampah jalan anjeun. Jalan nu pinuh ku elmu jeung pangartian. Ku anjeun digali di perjalanan, nu pinuh ku kasobar jeung katakwaan. Raljang, raljang, gerak igelang ieu kahuripan. Kahuripan nu pinuh kabagjaan jeung dibarengan ku rintangan. Raljang, gerak baca kamana jalana. Gerak teang kamana likuna. Dugikeun anjeun nepi ka tujuan hirup. Raljang, gerak teang guru nu taladan. Nu mere akal tilu katulusan hate anu murni dinu ati sanubari. Muga-muga anjeun bisa jadi bangsa anu terdiri, jadi bangsa anu pilih ku elmu. Sangkan anjeun bakal buka cakrawala sealam dunia. Alam dunia nu pinuh ku kahadean, geur jaga nyalametkeun hirup. Hirup jeung sesama hidup di alam padang poe panjang. Rajang, maka pusing aku masih di Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu ayah orang belum, ini kan ayah kan. Mana, mana? Alah,
dasar puasa bihiladadan nahi wadoli. Assalamualaikum. Lah, ayo naon mang, waalaikumsalam. Kula rek mas santren. Mas santren sih mas santren, tapi eta kopiah meni beum. Pamasihan tanda panon ti ajengan. Di mana ari rompokna Pak Kiai? Di itu tuh Pali Tongo. Hayu gerak ku kami anteu. Meh kami teka besekan deui. Ayo, pai dia. Itu kupeah namun di burung gitu nya. Heeh, aing teu paham eta kumaha pola pikiran eta jelema. Siga wah oke teh kok beureum. Nok gede beureum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rina bade ka mana? Ieu bade ngajajakeun kitab ka pondok. Weh, non, iya pengantar ke nyin si Ahmad, santanya. Ahmad, ya ya tuh. Kurangnya? Sahid, Sahid, kadiga. Eh, non? Sahanu tadi. Santri anyar, rok gede. Menikah kasepnya? Nya menikah kasep, kan hanjakal kau pernah meni berem. Kasep di mana? Ah, kasep kene ai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tajang sok ka jero ka dia. Jang. Banjar Karang Panglayungan anyar pinanggih. Di mana dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan teh? Di pesantren itu, Mama. Aya naon, Jang? Abdi bade mah pesantren, Mama. Iya, keamanatan serat di ajengan Somad. Ajengan Somad. Oh, Ki Somad. Murid Mama eta teh baheula. Heuh, syukur. Alhamdulillah. Gunung Himalaya ageng-agengan. Bungah manah Mama. Hidup daek masantren, daek nyupri ilmu agama. Heh, syukur. Saha ngaran hidup teh, Jang? Ahmad. Ahmad. Mad. Bungah Mama teh. Ngan aya bingung saeutik. Ieu tempat tos pinuh ku sadayana santri. Kitu bingung Mama mah. Terkecuali hidup daek ditempatkeun di dapur. Lamun hidup daek di dapur, kumaha dipanggieunkeun kamar? Kumaha daek hidup? Cocok aing di dinya. Deket kana kejo ye. Laras ajengan, di dinya we abi mah ulah dialih-alihkeun deui. Laras. Oh, syukur ari daek mah sila hidup ditempatkeun di dapur. Leh. Leh. Ka dieu Jang euy. Iya, si Ahmad anterkan ke dapur. Bari beberes duaan. Si iya dek ditempatkan di dapur. Dipanggilin kamar ditu. Sabab tempat nulain pan gespinu. Sok ke itu anterkan ke dapur. Iya, Ahmad. Sok ke itu. Sik ke itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bengekeun mad euy ku hidep. Ibda binapsi. Tilaan ku sorangan. Sagala rupa oge diri teh mangrupakeun eunteung. Jadi, lamun hidep eureuk ngalakonan hade, kudu hade heula pribadi. Jadi panginditan. Hidep ulah coba-coba hayang hade ka batur, hade ka alam. Hade ka pangeran, lamun diri sorangan can hade.
Jadi di mana hidup ngahargaan batur, eta tandana hidup ngahargaan diri sorangan. Sabab naon rupa bakal malik deka sorangan. Hade bakal kepetik hade. Goreng ponyak itu deui bakal karandapan goreng ku diri pribadi. Jadi diri panginditan. Lamun urang hayang hade ka batur, kudu hade heula ka sorangan. Mun teh mah damai jeung batur, kudu bisa damai heula jeung diri pribadi. Sabab lamun diri geus bisa damai, geus bisa suwung hartina. Jadi henteu karena kara-kara, karena ningali batur, karena ningali harta, karena ningali dunya. Jadi suwungkeun heula hate. Eta tandana hade ka diri pribadi. Camkeun ku hidep euy. Lamun hidep hayang sagala rupa, lancar sagala rupana urusan. Suwungkeun heula pandang karindoan nu maha kawasa. Kabeh bakal kaala. Heh kitu. Eta jampe hirup, Jang. Kahartos. Tapi abdi teh rada melang ieu teh. Kan hujan teu sepuh di lembur. Tos kirang langkung 8 warsi teu acan penak. Teu acan tepung. Ngan kumaha kitu cara ngadoakeunanana jeungan? Heuh. Syukur. Eta tanda hidup jelema hade. Jadi kanyaah indung bapa manteng eueuh batasanana. Hidup pun nyakitu deui sabalikna. Berarti aya kontak batin eta antara indung bapa jeung anak. Tapi tong hariwang hidup. Hidup di dieu ngalakukeun kalak pagawean hade nyupri elmu. Mugah-mudahan we naon rupa anu ku hidup dilakukan kehadiran cingocor ngagolontor kanu jadi indung bapak. Tong hariwang, kulak canggeum bagja awak geus aya titis tulis ti ajalina. Lamun memang nu maha kawasa, ku kudrat jeung irodatna, nangtukeun hidup pangideu jeung maranehna. Tong hariwang, nu penting mah hidup sing jucung nyupri elmu di ieu pasantren, sing yakin, malahan mah sing boga keyakinan dina hate, sing bisa hidup ngangkat darajat nu jadi kolot. Sabab sakumaha hidup anu disupri, anu bakal nulungan jaga di yaumil akhir teh nya eta anak nu soleh. Eta catet ku hidup, ngarti hidup? Oh najengan. Oh syukur. Tah mad, kusawa bae naon sakedeung deui burit ye. Sabab engke bada magrib ibu-ibu rek aya pangaosan. Sok aya nama jeung si Oleh ka itu siapkeun ompreng. Ke kan jadwalna pangaosan ibu-ibu ayeuna teh pan. Sok itu jeung si Oleh ajak. Muhun ajengan. Kitu Nabi bade milarian na Oleh. Oh, sok bar ka itu. Dikantun ajengan. Sok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mad, mad. Perih si lain hirup teh we. Mudah-mudahan we sing jadi perah. Leh. Oleh. Leh. Oleh. Sakadang we santana. La ilaha illallah. Leh. Keur naon? Woi. Keur ngapalkeun? Lah iya tuh, keburu burit. Pan tadi dipi orang ku ajengan teh milarian suluh. Hayo ah. Ya hayo atuh. Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ari mana? Nasuat nyarobro. Tadi
maliki yaumiddin. Iya karena budu iya karena sa'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdal. Kasep kene aing. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah. Dina deukeut ieu urang sapantesna ngucapkeun rasa syukur ku alhamdulillah. Alhamdulillah. Di mana santri-santri ayeuna tiasa kempel dina pengawasan mingguan ieu. Anu ayeuna anu bakal diaoskeun teu weleh tina tadi rasa syukur tina nikmat Allah. Nikmat Allah teh aya 100 dibagi 2. Aya nikmat alit, aya nikmat ageung. 88 kalebet kana nikmat ageung. Nikmat ageung teh naon wae? Nikmat jiga kieu urang tiasa calik. Tina calik oge ieu teh tiasa dinikmati ku urang teh. Namun teu aya nikmat calik, misal jika aya panyakit wasir. Eta teh nyeri tina calik oge. Teras anu 88 tadi teh teu ayana teh aya di dunia. Jika nah bet disebut nikmat ageung sabab sakabeh makhluk Allah dina sasatoan, dina tumbuhan, dina manusia boh anu kafir, anu iman, eta teh kabehana meunang nikmat Allah teh. Allahumma sholli ala nuril anwar wasiril asor watriyakil agyar wa miftahi bil yasar aidina Muhammadil Muhtawalihil Athar wa asabihil Ahyar adadani amladi wa isholi. Duh, menenakeun eta salawat. Ah, paling mah bisa wae ah. Beneran, eta enakeun kadangeuna. Ah, tuh ah. Eh, ari oleh tos nyantri di dia tos sabaraha lami. Abi mah tos dialit di dia. Gini, ari sugante. Eh, aya eta kopea menang ti mana? Meni beureum kitu siga budak. Ieu teh puguh. Pasti we unggal-unggal abi ka mana? Pasti ningalina teh kana kopea beureum wae. Da cedah bener cek ajengan. Kita kopea baru udah. Nah, ieu teh tanda panon leh. Ti ajengan basa abi keur nyantri di pasantren itu. Hari oleh apa? Karena sholat mutar.
Siapa? Eta nih nu jadi lebak ku abdi. Kadomkeun. Oh, nu kitu. Aya urang salawatan bareng ah. Tapi teu apa, nya. Enak adi heula. Keoleh nya. Nah, sok. Allahumma. Allahumma. Sholli ala nuril anwar wa asiril asor. Sholli ala nuril anwar wa asiril asor. Wa asiril asor wa asiril ajar wa asiril ajar. Atas jantan ajengan tongkilap kaolehnya moaleh Ahmad mahbab ya baru rencangan siga oleh oleh nah bager ke Ahmad dari sing gitu amang jengu kopiah na bereng ah nanti mat malihan abimah senang gaduh rencangan siga Ahmad teh rajin bager pinter sanajan ngaku kopeah beureum oge asa tos kalancik sorangan. Oh, mah jauh-jauh leh. Oh. Eta mah deket. Tuh tinggal urang mah jauh tuh. Tuh bisa. Oh. Tuh. Nah, jauh. Mus ah tuh di muat. Tah eta jauh leh. Kayak ini nya. Oh, geus ah geus maghrib ieu ih. Penasaran. Riyakil agia kuamistahi bil yasar Assalamualaikum. Ah, kurang tarik. Ah, atuh. Kurangan. Ah, sok. Lain ngarajis ya? Sepulajim. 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 Maghrib, keraka ngadu jepret. Buru, buru, buru. Neng Titi. Urang ka masjid bareng yuk. Datas waktu senang ngaos. Hayu atuh, tapi sakedapnya. Barang mejeng tolombong. Malai ida saja. Malai ida saja. Mawadda akarobi.
wa ma qala. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Lamahul bayan asyamsu wal qamaru bihusban. Si Ahmad wanci geus jana rikieu masih keneh ngapalkeun. Bener Jang. Kayang maneh Jang euy. Moga we maneh cing hasil naon rupanu dimimpi maksud. Cing meunang ilmu nu mangpaat maneh. Sodri sodri sok oleh di asli robri sodri sodri robri sohri sodri robi sohri sodri waya sirli amri waya sirli amri wahdul ukdata milisani wahdul ukdata milisani wahdul ukdata milisani wahdul ukdata milisani yafqahu qawli yafqahu qawli yafqahu qawli yafqahu qawli. Kemana budak teh? Geus cukup. Geus heubeul budak teh mah santren dieu. Mad. Mad. Ahmad. Ka dieu Jang. Ka dieu Jang euy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka dieu Jang, sok diuk teh di dinya. Cik. Bacakeun bagian ilmu nahwu. Mama yang ngadenge, sok kayaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun huwa ibnu maliki ahmadu rabbillaha khairu maliki musallian ala nabil mustofa wa alihil mustakmilin asyarofa wa astainullaha fi alfiyah maqasidu nahwi biha mahwiyah qaribul aqsa bilabdin munjajid wa tabsutul badla biwadin munjajid. Eta teh doa Nabi Musa leh. Di mana tina diartikeun tina ayat nu bieu teh. Wahai Tuhanku, lapangkanlah dadaku, mudahkanlah urusanku, serta hilangkanlah keluh di dada ini. Semoga perkataanku dapat dimengerti. Jadi mun oleh hayang komunikasi ka batur, hayang dimudahkeun urusanna tinggal di tina ayat eta nya. Anu mudah urusanna teh nu mana? Kumaha? Anu lapang dadana kete ku Allah teh bakal dimudahkeun urusan oleh teh. Mun hayang komunikasi ka batur oleh teh dah lapang dadana tong aya rasa ujub ka batur. Tong aya ujub dina hate oleh teh. Kitu leh. Hap, guys, cukup. Cunduk waktu ninggang kana mangsa. Hampura mama lain ngusir tapi geus meujeuna hidep. Geus meujeuna ngamangpaatkeun ilmu. Bral gramiruk mitutur ka ahli-ahli anjeun umumna ka muslimin muslimat. Muga ilmu hidep dimangpaatkeun ku Allah. Bral geus cukup hidep. Nuhun rupi ku disanggemkeun ku mama. Insyaallah ku abi diestu pisan. Heh. Bra, anak king. Bra. Dibonkeun pidu abi. Didoakeun ku mama. Yeuh titip. Mama ngan kukur bisa mekelan doa ka hideup. Robbana waj'alna wa auladana min ahlil ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dayyir. Amin. Amin. Bral, bral mat. Jika ditu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Allahumma sabri sadri. Allahumma sabri sadri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Mak. Punten sakali deui. Abi tos ngawaga kana waktu ngaosna. Cunuk kana waktu ninggang kana mangsa bapak. Sim kuring teh tos waktosna kedah muli. Abi bade ka dieu teh beri nyungkeun di hampura. Pilih mana aya saur nu teu kaukur. Aya ucap ka ucap. Milih salami ieu teh abi teh seueur-seueur. Ngalakukeun kasalahan anu bapak janten guru. Sareng oleh janten babaturan. Abi beri nyungkeun di hampura. Jam ku bapak di hampura. Sok bray jang cing ilmu anu ku bapak anu disampaikan anu sakitu-sakituna cing berkah jang mane cing manfaat jang cing mane jadi kiai gede jadi lalaki lanting pinalih langit lalanang jati atau kukituna meren si oleh teh babaturan mane mane teh mane teh pasti berat yang soku bapak ditinggalkan helanya bapak badai mama tahan hela santri-santri nusanesnya sok kampura oke okay, bapaknya bisa kirangan sok bapak ditinggalkannya. Aku gak bisa dilayu Ahmad dan Ahmad salah kau leh. Terus kudu nak orang terpisah leh. Aduh, tapi gak apa-apa kau leh. Aku gak bisa dilayu Ahmad dan Ahmad salah kau leh. Kumaha kaya oleh teh bapak Tuhan. Aduh, pak bagar gak kak Ahmad. Ahmad gak kaya bapak Tuhan. Urang teh geus kuduna teh papisah leh. Ayeuna takdir urang teh dipisahkeun ku Gusti. Mugia we urang teh panggih di sorga leh. Oleh kudu kuat. Ayeuna salam ti Ahmad terakhir. Sing rajin-rajin olehnya dipeting ngadengekeun anu jadi sepuh anu janten guru di dieu leh. Titip we oleh sing sehat, sing salamat. Sing jadi kiai leh. Ayeuna Ahmad rek pamitnya leh. Assalamualaikum. Teh, Neng, pamitnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, Mang Ahmad. Da Mang Ahmad majalmi bagernya tehnya.
Mohon Neng, sana jangan dihina-hina kopeah berem oge. Tapi tetap sabar we, Mang Ahmad mah. Muga-muga we dipasihan rezeki nu ageung ku Allah. Cacing selamat mah. Kami dinaktif lagi jadi kiai. Sing jajan. Sing salaman. Oh.